Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para mitra kaum dangu di mana bae ayana. Hatur nuhun kanu parantos manco sareng maparin komentar oge laikna. Mudah-mudahan kasayanana dibalas ku Gusti Allah ku kasayan-kasayan anu langkung ageng tinu dipasihkeun ka Mang Angga. Mangga mitra sapados tanya kolong teh kanu waktos urang barendungan bae dongengna. Brung ah. Mitra kaum dangu, sora adan magrib geus kaliwat, isa keur dianti sakedeung deui. Telila hawar-hawar kadenge aya sora bunia bibina Jaka teh meuni awong-awongan nepi ka kadenge ka jero imah Nanin dina mangsa harita. Hei Jaka, ulah balik sosorangan dagoan, ke diantar ku si Gani. Sora bunia kapireng disusul sada motor hurung terus ngagerung. Tapi pas telila pareum deui. Nada bisa balik sorangan oge bisa. Kadenge pisan ku Nanin, sora Jaka nu nembalan teh. Ulah Jaka. Si Papi ngadat mun apaleun balik dina kaayaan kitu mah. Kadenge deui sora Gani. Ah isukan werek kanteur mah. Daratang kabeh ka imah sararea. Cek Jaka. Teuing naon maksudna ngomong kitu? Jaka, montong si Jaka. Jaka. Sora bunia nyorowok deui, tapi ku Jaka teu dipalire marangan sada motor Jaka nu ngagerung. Gerung dius weh terus ngabeng beos ninggalkeun eta patempatan. Waktu nyerelek kepetingnakeun. Cahaya bulan lain matak ngabeberah ngaudang waas, tapi kawas negeskeun tetenjoan Nanin dina mangsa harita ngahirupkeun kalangkangna dina implengan. Asa aya Jaka nu keur ngaringkang boa lebah mana, tapi sidik cepat lempang keur ngajugjug ka lebah manehna. Malah asa geus cunduk kaburuan nu rek neang teh. Unggal kadenge sada nu ngagilisir atawa anu ngaraket manehna curinga. Jantungna ngageder, awakna ngadegdeg. Ditungtungan ku leuleus lungse sakujur badan. Manah horeng ukur dedengean bae, pangrasa nu keur campuh dikepung ku rasa katineung. Angin bae nu puguh mah nyeor ngaguruh nembagan suhunan. Dina kaayaan kitu Nanin kapulesan sabot nyusuan ngalenggut dina panyandaan, tapi telila kagereuwahkeun ku nuting kecewis ditepas. Kolesed Nanin ngolesed turun tina pangsarean rek neang ngasicikal di pertengahan. Breh katempo budak teh geuningan keur anteng nyo momobilan di baturan kuninina nu sarua anteng macaan majalah. Aya naon nya ambu? Eta ni asa saeng diburuan. Cek Nanin ka indungna. Teuing puguh.
Tadi nempo bunia kawas nuriwo tuh balik balik wae ka hareup ka jero deui bari rawah riwi har naon nu gareluk deui kitu di jalan apa kumaha bu kahason sadiki nyarita nama tadi pada Isa diajak ku Jang Nanang ka itu tungguan budak ulah ditinggalkeun orok teh keun si abang mah anteng ieu cek indungna telilak ulu terak pantong ulu terak tirohangan tamu sup Rudi asup adina nanin bari hari wes tuluy ngajak nanin ka jero kamar dina kaayaan kitu sabari lempang red nanin ngararet kana jam dingding ini geus jam 10 peuting teh naon Rudi jaka maot cek Rudi gebeg nanin ngagebeg tadi bana Isa majar teh nabrak pilar gubernuran memeh pengkolan tong kamana wae nyarita teh tembal nanin ka adina itu apa sanggeus nampa beja langsung ka rumah sakit layona ge can balik wayah kieu di ditu keneh can diotopsi mitra kaum dangu lir merbawa ngimpi percaya jeung cang caya pagaliwota minuhan jero dada nanin didamang saharita sora jaka ngubeng dina rarasaan pamente jaka nu ngawiji sembrani gumilang teh jamen terangan ulas imutna bet kawas lelewah ninggalkeun carita Innalillahi ya Allah ya Gusti innalillahi wa inna ilaihi rajiun mun nya teh keur amitan cek nanin tuh rasa leles pabidangdung ngaberung bari jeung samarapolah batina lumpat nguru kalangkang jeung bugang hayang neang kabihari palias ngabibisani nu kingkin ngikrarkeun janji ya Allah ya Robi cek nanin bari rumpuyuk weh manehna ngarumpuyuk mitra kaum dangu nepi ka wanci subuh nanin teu bisa sare sakarejep oge memeh kadenge adan subuh jol bapakna karak mulang mantas di rumah sakit Hasan Sadikin teh pamprok pisan jeung nanin di patengahan nempo nanin ucan sare bapana ukur neuteup tanpa sora sumawona bear marah maimah tapi barang nanin unggah di tetepan dina gurat soca bapana katawis aya rasa kamlang dari lapok bapana nyarios can sare nanin acan pak doakeun we muga jaka bisa unggah ka kasucian cek bapana samameh nanin tumanya taya cipano nu ragraguan ciharita mah taya perih nu nyisit ati deui taya ringrang mireng beja iwasna jaka sabab paningalna can kungsi nyaksi bugangna asa teu percaya asa aya wae sajongjongan mah nanin ngajantul bari diuk dina enggon gigireun orok nu keur anteng ngagebrat tibra ret direret duh Gusti panon Kang Jaka irungna irung Kang Jaka cek nanin jero hatena mag hulu angeunna asa katunjal harianon cenah manehna terus ngalimbah
dina poe isukna wanci pecat sawed rojol lulu sobat nananin dibaturan ku Amai kebogohna. Ari Amai teh masih keneh babaturan jaka sapangulinan. Ngan Amai mah cicingna teh dikontrakan. Da kolot namah lain urang dinya. Bari jeung hari weus-weus lulu teh datang. Mere iber dibangun rembay ku Cimata. Nanin ukur bisa nampokeun letah ngadadak telu pikir buntu piomongeun lus-les teuing nyaba ka mana. Nin, jaka mau tadi penting. Urang rek ngelayat. Milu moal. Cek lulu tapi memeh nanin nembalan pok Amai ngahulag. Teu kudu milu nanin mah pamali. Awak karak lahiran mah seungit. Yeuh, jaka maotna teh baseuh. Cenah cek Amai ngahulag. Laju amitan bari ngagondeng lulu demi nani ukur unggek nganyakeun. Mitra kaum dangu. Kampung Babakan ngadadak simpe para pamuda kolot budak sakur nu apal pada ngadegdeg ka rumah duka. Sanu teu apal ka jaka. Komo ieu lawas tilawas kawas tilem jol datang ukur ninggalkeun paninengan. Pasananin mirang bejati sakumna nu ngalayad kaayaan teh cenah mungguh matak prihatin. Sirahna bejad. Getih jeung polona tang kadiwadahan ditandean ku ember leutik. Boeh oge baseuh terus najan geus sababaraha kali diganti jeung dibungkus plastik sagala tapi tetep bae boeh teh juh bae ku getih nepi ka dikurebkeunana. Sabagean nyarita kaayaan kolotna nu geus les deui kapiuhan teu kaur nempo layonana nu geus kajapapang tengah imah. Teu buru ngadenge kitu mah hate nanin teh ngaleket teh marengan dersan kalimah. Kang Jaka, muga anjeun aya dina keikhlasan, keimanan duh Kang Jaka hampura nanin. Ceuk nanin bari hing weh ceurik. Mitra kocapkeun sorena. Wanci burit mangsa caang oleh apa ka wanci sareupna. Wanci nu sok biasa disebut wanci nu disieukkeun ku sandekala teh. Dina kaayaan anu samodel kitu suremna kanyah tinu jajab ka makam pajaratan meuni melas melis. Samar katresna gumati tumetep jroning batin kolotna. Singkat carita, nijak 2 poe mantas tiwasna jaka. Kampung Babakan masih keneh simpe. Baju sareupna geus langka deui nu ngulampreng. Nu ting laliud di warung kopi sisi jalan Sumawona nu arulin di pangimpungan Bu Nia mah eueuh kalangkangna acan. Kitu deui warung-warung sapanjang jalan nu asup ka pakampungan mah kabeh oge kabawa ti iseun teu cara sasari samemeh kajadian jaka kacilakaan. Kaayaan kitu teh kawas milu sungkawah. Dina kaayaan kitu pok bitatin bibina nanin nu kabeneran nganjang kadinya nu imahna pada deket jeung tempat imah kontrakan Amai kabogohna lulu teh muka obrolan. Yah Nin, nyaho teu tadi penting si Amai kedatangan ku Semah. Pusing kunaon kitu bi? Pirage Semah ngungsi sia tadi isu. Ngungsi kumaha bibi? Pindah ka imah indungna. Sowak meureun. Kunaon? Teu nyangkanya. Ya Allah jaka. Ceuk bitatin. Ngadenge kitu nanin ukur karung bari anggar ngabandungan bitatin ngusapan punduk. Tuluy ngabiri-gidig sorangan. Keung bibi mah. Tuluhikeun ngadongeng teh bi. Ceuk nanin. Datang eta teh ka kontrakan si Amai. Kumaha? Ka kontrakan si Amai datang. Bari gegedoran kana patok cenah.
Hari di teh nyampak di tepas diuk na bangku sisi tembokan. Saha? Jaka, si Jaka. No bener bibi. Ih, Nanin mah datang ke kontrakan si Amai. Terus kumaha? Bari kagedoran kana panto cenah ari di teh nyampak di tepas diuk na bangku sisi tembokan. Hah? Diuk na bangku sisi tembokan. Mai cenah aing tiris cenah. Awak teh kawas nu kabulusan bari jeung disimut kulawon bodas. Ih, bangpret si Amai. Awak jangkung gede ge ngayak-iyak. Cek Bitatin deui. Bi, ulah sok nyieun gosip ah. Tempas Nanin bari asa teu percaya ngadengena. Bener ya mananin tuh. Jalan mana hirup keneh. Jaka bu guru datang teh. Kasih Amai, kasih Amai ka bogoh lulu. Cek Bitatin deui. Mitra kaum dangu ngadenge kitu renjag Nanin ngarenjag. Asa piraku Jaka maotna tuluy jadi riwah. Mitra kaum dangu, dongengenan Jaka jadi ririwa jadi sumebar. Sakabehanana ting kecowis jadi sabiwir hiji. Dina kaayaan kitu kampung babakan beki simpe wae. Segala ceritaan Jaka meretela ngembang boleh kabuktian. Dina unggal petingna Jaka sok remen ngadatangan batur-baturna. Kabeh oge teu beda jeung nasib anu karandapan ku Amai. Basa didatangan ku Jaka teh. Mangrewu patalekan ngahunyud jroning pikiran Nanin dina mangsa harita. Perasaan teu boleh dirungrum ku rasa dosa. Nanin ninggalkeun Jaka wuwuh puguh alasanana. Naon atuh alasanana? Duka mangga oge can terang mitra urang barandungan bae. Lamun beuki atra kagambar teu entrep deui mamanis mangsa babarengan jeung manehna. Seblak hate Nanin sumeblak. Saila-lila Nanin ngumbar antang lamunan bari nyusuan budakna dina kaayaan penting nu sepi jempling. Na atuh keur kitu anak puriding teh pigelang Nanin jol carucukan maruringkah carecep karasa watis nepi ka puhu leungeunna. Rei bulu punduk na milu carengkat katambah ku sora anjing babaung ti kajauhan nambah keengkayaan. Hawa nu teus nyecep nyaliara kana mastaka ngusapan embun-embunan. Jol teg batin Nanin ngarasakeun ayana arwah Jaka. Sakadapan mah Nanin menang nutup paninggal. Kolonyon orok resort nyusuna terus dirangkul pageuna kekepan. Kang Jaka, hampura Nanin. Muga Kang Jaka tina mau kating terima di kasucian. Cek Nanin, ret bari ngareret ka budakna pok ngagerentes deui dina jero hatena. Nya, dina panona aya anjeun Kang Jaka. Dina irungna mirip anjeun Kang Jaka. Nanin asa nempo irung anjeun tuh ya Allah ya Robi. Cek Nanin. Dina galindang batin tetep aya pangdoa keur anjeun Kang Jaka. Mitra kaum dangu di langit ralaunan bulan katutup ku mega anu kandel. Sora anjing maseting cungungung. Rep-rep cahaya jadi pareum kahalangan ku mega anu ngayang.
Kudu hawar-hawar kadenge ngamimitian nurunkeun gerimis leutik. Dina wanci janari leutik barasat cahya kilat babarasatan jelager sorana ngaguruh ti luhur. Tungtung nama sada guludug babladagan awur jeung sora angin anu ngaguruh. Paralak hujan turun maselan sunan. Caina murag kana taneuh nyiptakeun cileungcang anu ngayembang di pakarangan. Kaayaan samodal kitu lila kulila mah bet milu mepende nanin nu terus tibrasare. Mitra kaum dangu dina kaayaan keur tibrasare bray ujug-ujug lelembutan kabawa ka alam pangimpian. Keur memotoran paduduaan di tengah peuting nu jemplang-jempling ngadius di jalanan nu lenglang. Marengan mabra candra di mumunggang hibar cahaya bulan nyaangananin jeung jaka duaan disaksian angin peuting nu marengan. Leungeunnanin nangkep pageuh kana cangkeng jaka nu keur ngabonceng dirina. Pipinanin napal dina tonggongna sanajan ngan sakur dina impian tapi karasa tingtrim awas di alam kenyataan. Matak betah tumanina harita teh sidik pisan wewengkon Lembang nu jadi tujuan. Basa motor geus ngalewatan pasar Lembang tepatna di tanjakan Jayagiri. Motor eureun palebah pengkolan. Di sisi tigigir kapirang tangkal camara anu rajeg pamager kama. Duanana terus nyawang bulan sisi jalan. Nin, Cek Jaka muka obrolan. di dia akang kungsi ikrar kamelang, inget teu? Sugananin teu poho waktu harita. Nanin ngareret kalebah nu nanya. Bari nangkan tangat di luhur nepi ka handap imut pisan disidik-sidik. Helm nutup, make jaket kulit, celana hideung, sepatu jenggal. Red nanin ngareret kana leungeun manehna nu keur dikekeuweuk ku Jaka dina ranggeumna. Tembong ciri dina pigeulang, sidik leungeun Jaka. Jantung nanin karasa eundeur antara keung jeung inggis kaleungitan. Kunaon Nin? Nya ieu teh akang Nin, Kang Jaka. Cek Jaka bari muka kaca helmna. Breh weh tembong sorot panonna nu antep neuteup ka manehna. Sareng sengkang senyambuang sengit malati. Mitra kaum dangu dina kaayaan kitu kapeurih jol nyelekit minuhan rohangan dadana Nin dina mangsa harita. Antara sadar jeung henteu maehna mimiti deui kumpul pangacianana. Mangsa ngadengi sada orok anu ngear. Ngulisik nanin ngulisik laju lugay tina pangimpian. Astagfirullahaladzim, geuning ngimpi. Cek nanin istighfar laju. Renghap berat, neuleman, handeleum, karusiahan. Nitipkeun jam paring dina pucuk angin. Mangsa lalakon kahirupan ngaringkang na alam pangimpian. Basa ditanjakan Jayagiri Lembang. Nungan saukur disaksian ku gumebiarna sorot cahaya bulan. Taman hate bibit asih nguniang rumawat deui dina wanci nu geus tamat.
Mitra kaum dangu kocapkeun isukna. Wanci pabeberang rojo lulu sobat nananin teh munjungan. Sanggeus ngobrol ngarel ngidul perkara Jaka nu tos taya di kieuna. Teu lilapok deui lulu kadal carita. Arek milu nadran ka makam Kang Jaka. Ingat we wing mah. Kan kawing mah daweuh jeung sieunan cara kanu sejen. Cek lulu. Is, sok kemana-mana wae ari ngomong teh dulu. Ulah sok kemana-mana wae ari ngomong teh. Hayangnya dipanggihan. Cek nanin. Gelo, tujuhna ieu teh. Cek lulu bari pok ngomong deui. Ingat harita teh. Dina isukna basah balik di dieu. Basa panganten maneh teh basa panganten baheula geuning. Sedih urang mah nempuna oge. Kunaon kitu? Tanya nanin. Eta maneh ceurik ngaguguk di imahna eta teh. Ngadengan oge maneh kagagas urang mah jeung si Kang Amai. Jadi milu leweh nepo si bule kawas kitu mah sugan teh nya. Cek lulu bari nembongkeun paroman anu alu. Atuh karalak nanin deui ciduh inggis carita lulu jadi kapapanjangan. Kadidinya datang teh nin. Budian nempong ngobrol majar teh. Nya memeh kejadian Kang Jaka cilaka. Datang. Tanya lulu deui. Datang. Ukur nyarita yen marena teh dipejaan. Marena teh budak otop adopsi cenah. Hah? Kumaha? Nya ukur nyarita yen marena teh dipejaan budak adopsi. Mami. Sok padahal urang sararea mah apal ti baheulapan lu. Kan jempe. Teu ngomongna naon deui? Tanya lulu deui. Pasea apa nyarita naon gitulah. Tembal nanin. Dijawab gitu lulu mencerong semu curiga. Nanin gideug lulu ngarahu. Coba mun kawin ka si Jaka moal kieu meureun nanin. Cek lulu deui. Lu pan apal di jagelin. Di jage apal. Geus tong diguar deui ulah nambahan ka nyeri ka sararea. Tembal nanin luk tungkul baru ngarahu. Aduh. Ini telanya uing reka soreang heula barudak geus ngadagoan. Cek lulu amitan. Cuk. Tembal nanin. Mitra kaum dangu. Lewat tujuhna kayan lembur adahaneuteun deui. Tapi tetep di pangimpungan bunia mah can cara bihari. Ukur kolot we nu sok rajeun aya teh. Eta oge ukur nepi jam 8 peuting. Kocapkeun di mah kolotna nanin harita teh wanci sareupna budakna nu orok ngear bae ceuri. Teuing kunaon. Dibere susu anggar gogoaran, deong-eong kuninina anggar ceuri. Nempok itu pok pakat mah bapa nanin nyarios ka Ambu Ikah. Indung nanin. Ambuna, cing atuh eta panglai budak-budakeun geura ngalaka itu. Tuh, kaunggal juru kamar orok tuh. Cing eta deui teh. Pokok embun-embunanana ku panglai jeung dampal sukuna sakalian. Ngear wae ti sareupna. Mana beda cerita deui kawas nu sawan. Ceuk pakat mah ka Ambu Ikah garwana. Nya ieu ge puguh arek bapana. Arek. Teh malah Ambu Ikah.
Abdas atuh ka itu nih nunggal buri teh atuh. Biasakon sing eling satungtung nyaring wiridan geura. Omat ulah kabawa kulamunan. Komo lamun keur nyusuan peuting. Awak teh sareungit keneh eta teh. Kadiekeun budakna be. Cek pakat mah deui. Song budak nu ngear we teh diasongkeun. Degeyang budak diais ku akina. Geus kitu mah leos nanin tuluy ka cai. Ambu ika oge ngojengkang kaburuan. Rek ngagali panglai nu memang dipelak di dinya ngahiji jeung pelak cikur handapkeun tangkal sirsak. Mitra kaum dangu nunuju ngadangukeun mangga ngadongeng udah ngeteraskeun. Araya keneh mitra. Araya keneh nuhun upami araya keneh mah. Maju kapeutingnakeun. Hawa ngadak-ngadak karasa beda. Hatenanin jadi guligah tugenah. Pikiran ngacacang kaditu ka dieu teu buguh pangeuntepan. Bet asa ilang sabagean dalembutan. Kaayaan asa komunitis jempling. Sok padahal wanci karak wanci sareureuk kolot harita teh kira-kira pukul 10 atawa setengah 11-an. Berkah orok nu bieu ngear bae teh sanggeus diburak ku popok jeung dipopokan ku panglai mah jadi sare ngagebra mitra. Ari Herman salakina nanin geus aya kana sajamna harita teh kakarak mulang ti pangumbaraanana tapi ngan saukur cucul-cucul wungkul. Reng semade jeung disalin baju mah manehna indit deui teuing ka mana. Jung nanin cengkat tina panyandaan, laju ngaringkang muru ka pawon, rek nyokot cai herang. Pedahanang hayang nginum. Barang anjog ka dapur hiliwir aya angin malipir, nyecep tiris kana tonggong. Teu pupuguh jol ruy rei keung. Sanggeus nyurulungkeun cai herang tina teko leguk diinum disakaliguskeun. Geus kitu mah nanin lempang deui digancangan mulu ka kamarna. Gek diuk deui dina enggon. Orok ngagoplek keneh. Sakapeung ngablengeh orok teh imut lucu. Nanin anteng sakadapan nempo orok nu keur tibra. Na atuh. Ana cep teh karasa kana tak-tak aya watis nu nyacep. Cungungung kadenge sada anjing pating cungungung deui. Sakujur awak lir disebutan ku Cibun barengan hiliwir sengit malati barang ngaret nanin ngararet kabelah juru kamarna na atuh ana breh teh jaka geus ngajantang tukang ngeunana raksukan cara mangkukna odongkang leungeunna ngaranggem pigelang nanin demi nanin telemek teh nyarek basa jaka nungtun manehna ngajakan kaluar kamarna teh nurut weh jog ka petengahan. Nanin terus ditungtun kalawang panto anu geus muka ngagemblang. Di luar geus nyampak motor nu geus hurung ngajugrug disandarkeun di buruan. Kalacat jaka naekan motorna, bari pok ngomong ka Nanin. Sok naek, cek jaka. Toloba carita, mangsa jaka umajak, Nanin terus unggah diuk anjeun ceuleuh di tukangeun jaka. Dius weh, motor teh ngadius. Terus nyemplung di jalan aspal meulah simpena peuting. Na mitra kabujang seep cag urang tenden heula dihandeleum hieum geusan sampuraneun cag urang tunda dihanjuang siang geusan alaeun paranti cokot bawaeun dituruban kumandepun diwadahan cupu manik astagina dibuka kuno ngaliwat anu weruh kasemuna anu apal kabasana anu ranci gasransana anu rancage hatena
kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang si gotaka permios.